Mana suaranya? Nabiyuna, yang kompak. Muhammadun Syafi, sekali deh sing kompak. Muhammadun angkat suaranya. Muhammadun Syafi'una. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu, sadayana, para kiai, GP Ansor, Banserna, Patayatna, sadayana, sadayana, sadayana. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk semuanya. Nu ngajorawok aya nu molong. Nah naonan cenah ieu teh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan nu maca sholawat nanti tarik semangat cinta ka Kangjeng Nabi sing panjang umurna. Seueur rezekina, kabayar hutangna. Woi eta nu gede hutangna amin amun ditarik sia. Ceedo, hutang mah moal kabayar ku sholawat, hutang mah kabayarna ku. Mudah-mudahan berkat sholawat hati orang bakalan tentem sadayana. Amin ya robbal. Bu, amin ya robbal. Bib, salaki orang mah teu hadir di dia da ieu mah acarana ge Patayat NU teu kuna naon, berkahna di dia urang doakeun salaki urang sing loba duitna. Oke, ibu-ibu nu hadir di dia ku Habib doakeun sing loba dulur duit wae setan. Menang duit di mana kan gawe ge henteu aja. Loba dulur duit teh si eta mas. Dulur alhamdulillah. Doakan sing loba duitna tah salaki urang amin ya robbal. Ini acara-acara mulia, urusan-urusan fikih saleun di imah tinggalkeun. Bantuan atuh mimin. Kesel ka salaki. Kesel ka budak. Imah acak-acakan. Urusan hutang bayar heula main tinggalkeun. Ieu teh geus jam sabaraha jadi teu para rukuh jelema teh. Lanjut sing tarik lanjut. Al muhtaramun, para alim ulama, para kiai, para ustad, para kesepuhan, guru-guru kita semuanya urang doakeun sing paranjang umurna. Sing tarik amin ya robbal. Habib kunaon atuh ulama meuni kudu doakeun panjang umurna. Nu pertama singkat saja, ulama pewaris Rasul. Nu kadua ulama ilmu agamana seueur. Nu katilu karena urang butuh ka ulama. Nu kaopat lamun ulama tos teu aya di kampung urang maka hirup urang bakalan berbahaya. Sing tarik. Baginda Nabi bersabda, innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama hatta idza lam yabqa alimun ittakhadhan nas ru'asa juhalan fasu'ilu fa'aftau bi ghairil ilm fadhallu wa adallu aw kama qala. Saur Kangjeng Nabi, Allah subhanahu wa ta'ala moal nyandak ilmu di mastaka jelema di alam dunia hiji-hiji, tapi Allah bakalan nyandak ilmu dengan diambilna para ulama, para kiai, ahli agama, sehingga ketika sudah tidak tampak lagi orang-orang yang alim maka masyarakat bakalan bertanya kepada orang-orang yang bodoh. Jeung jelema-jelema nu bodoh ngaluarkeun fatwa tanpa ilmu agama, akhirna sesat menyesatkan. Sing tarik sesat. Ulama seueur, kiai seueur, ajengan seueur, tapi sayang seribu sayang zaman kiwari jarang datang ka ulama. Hayang beunghar lain datang ka ajengan, kalakah datang ka Kangjeng Dimas. Digandakeun duitna nu 100 juta hayang jadi 1 miliar. Gusti nu Maha Agung, jelema nu kos kieu tingalikeun ajengan ge teu beunghar-beunghar teuing tapi berkah hirupna. Betul? Sing tarik betul. Tapi loba jelema nu duitna loba tapi teu berkah hirupna. Leres henteu? Karena jauh ti ulama. Sing kompak. Zaman ayeuna geus jarang ka pasantren teh. Ah cenah kagok ka pasantren mah jang naon atuh? Madesu. Masa desepan suram. Urang mah ayeuna mah yang belajar yang kuliah. Jabatan tinggi, sugan we menang jadi jabatana. Jadi pasantren mah paling ya jadi ustad, mimpin tahlil, ziarah-ziarah,
paling menang duit nage eta mimpin tahlil 20.000 aya nu kitu sing tarik aya nu kitu makana ajengan ke mah tahlil teh tong lila teuing sakedeung we Abdul dzikri falam annahu la ilaha tilu kali sholawatana tilu kali istighfarna tilu kali doana cukup doa sapu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar eta jelema beunghar ngambek ajengan mahnya tahlil ngan sakedeung teuing teh 5 menit 20.000 sia mah yang lila betul yang kompak betul bukan masalah materinya tapi hormati ulamanya betul sing tarik betul Habib yakin ibu-ibu di sini pecinta para ulama insyaallah berkah hirupna amin ya robbal sing tarik amin ya robbal da zaman ayeuna mah mohon maaf para ulama orang kadang-kadang lebih cinta kepada orang yang punya jabatan dan orang kaya betul sing tarik betul pejabat datang meniriweuh urusana oge subhanallah kadaharan disiapkeun macam-macam buah-buahan lagi subhanallah kos parsel teh ngajajar meuli pabalata kuehna lob disambut pakai umbul-umbul ti ujung belah ditu nepi ka ujung belah ditu subhanallah selamat datang Bapak Presiden kami bangga dengan kedatangan Anda subhanallah presiden yang datang ngan 5 menit naik berangkat deui mohon maaf saya ada tugas satu lagi cek ibu-ibu patah persiapannya 7 hari 7 malam betul karena presiden rekdat buah-buahan lagi luar biasa tapi sayang 1000 sayang jangan ajengan mah kadang-kadang apa adanya buah-buahan diukur jerukna 3 salakna 3 terus ente cauna geus parareot mangga cenah ajengan diraosan jang eueuh deui ieu ge pamilihan ajengan teh terus ente kadang-kadang subhanallah kalengna kongguan jerona ranginang aya nu kitu mana jelemana eta ngaranna penipuan sing kompak si orang ibu-ibu ge dia pernah nipu ka ajengan teh maksudna innalillahi wa inna ilaihi sing tarik innalillahi wa inna ilaihi ulama muliakan berkah hidup kalian insya sing kompak insya yang namanya pejabat hilang satu yang daftar banyak betul sing tarik betul tapi ulama hilang satu anu ngagantikeun ge hese anggota dewan hilang satu yang jadi anggota dewan yaitu juga sama anggota dewan tapi nu ngaranna ulama satu hilang ahli fikih hilang hese ngagantikeun ge ahli nahwu hilang hese ngagantikeun ge betul makanya jagaan ulama orang insya ikuti ulama kita sam'an wa ta'atan ngadenge ikuti ngadenge bantuan atau mimin sing tarik sing kompak sawios habis bahasa Sunda sawios paham teu anu paham-paham nu henteu teu siap dangukeun insya karena ulama tidak akan berbicara kecuali ada sandaran hukumnya betul sing tarik betul tong sok perot insya sing tarik insya da zaman ayeuna mah loba jelema ngritik ulama padahal dia bukan seorang ulama betul ulama mohon maaf ini hanya contoh saja kiai boga pamajikan 2 riweuh jelema rame tambah hiji di 3 ulu kawin deui si eta teh bahasana si eta teh punya istri 4 Allah ulu gelo sugan jelema teh padahal ulama mengikuti sunnahnya baginda Nabi Muhammad bu sing tarik bu menang teu lalaki boga pamajikan 2 anyar ngomongkeun ulama geus nantang ieu jelema menang teh lalaki boga pamajikan 2 3 4 ieu ngaraji di mana jelema Habib ulangi deui sakali deui bisi salah ucapan Habib menang teh lalaki boga pamajikan 2 3
tilu opat nu menang surga nu ngomong teu meunang neraka. Arek milih mana sih ya? Sing tarik neraka dah dia mah. Tinggal milih ayeuna. Lalaki menang teu boga pamajikan dua. Nu ngomong menang, nu ngomong teu meunang, hati-hati. Ajengan mohon maaf, saya sekali lagi bertanya yang jujur, menang teu lalaki boga pamajikan dua? Ibu mohon maaf, saya tidak berbicara tentang suami ibu, lalaki. Saya ngomong lalaki. Hei lalak, saya tidak berbicara suami ibu. Kok jadi protes ambak-ambakan teu meunang? Sok sing tarik menang teu? Menang. Tilu opat ngan kudu bisa tapi yang namanya cinta tidak akan pernah bisa adil, betul? Yang tarik betul. Cinta pertama beda dengan cinta yang kedua. Keripuh nama barang jeung salakina, subhanallah ge sukses jelema datang nyamperkeun eta awewe, beda. Ieu mah keripuhna ikut dengan suamina ngontrak pindah ka dieu ngontrak ka ditu, subhanallah imah gedong mobil loba awewe gelis nyamperkeun cek salakina, wow. Cek pamajikanna nyawaj da urang mati baheula apruk-apruk sia maena bagian ngeuna aya nu kitu sing tarik aya nu kitu menang teu tanggeus henteu deui wae subha sing kompak subha. Ibu mohon maaf, baik tidak baiknya anak tergantung ibu-ibu, betul? Sing tarik betul. Ari budak mah kumaha? Indung bapana. Sing tarik. Lamun bapana rajin ka masjid, budakna ge kabawa ka masjid. Lamun bapana rajin ngaji, budakna ge rajin kanu ngaji. Lamun indungna resep ka majelis taklim, budakna ge dibawa, tingalikeun budak orok geus dibawa ku indungna. Pengajian bari sare kadang-kadang ceurik nya nu ngaranna ge indung berkorban untuk anak depan umum kadang-kadang dikaluarkeun teu kaera aya nu kitu budakna sare milu ngaji sholawatan tuh diajak ku indungna geus mulai lempang diajak deui yuk neng yuk ngaji da budak mah kumaha indung bapana. Tapi lamun bapana beda, resepna nonton bola, budakna kabawa jadi nonton bola. Lamun bapana resep kanu nguseup, budakna jago kanu nguseup. Leres henteu? Tingalikeun kalakuan budak sarua persis kos bapana, nguseup. Diasupkeun umpana, diciduhan acuh. Budakna nurutan, acuh. Cek bapana kunaon pake acuh, bapak pake acuh. Betul? Ibuna sarua lamun indungna resep nonton sinetron, budakna milu nonton sinetron. Nepi ka apal si Akum, si Idoy, si Aceng, si Dadang, suara macam-macam kabeh. Aya nu kitu aya, sing tarik aya, nonton sinetron apal kabeh subhanallah. Padahal baginda Nabi mengajarkan kepada kita sahur kangjeng Nabi naon adibu auladakum ala thalathi khisar. Ajarkan anak kalian 3 perkara, hubbi nabiikum wa hubbi ahli baiti wa qiraatil Quran fa inna hamalatal Quran fi dhillillah yauma la dhilla illa dhilluh au kama qol. Ajarkan didik anak-anak kalian 3 perkara. Nu hiji cinta ka nabina. Saha nabi urang teh Nabi Muhammad. Dan mohon maaf ayeuna geus loba jelema nu kurang ngajar ka nabi urang ngomongkeun Nabi Muhammad teh sarua cenah jeung urang bedana jelema boga pamajikan boga anak naon bedana sarua ngan bedana dibere wahyu hungkul kan disebutkan tuh dina Al-Qur'an ge dina surat Al-Kahfi kul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya al-ayah katakan wahai Muhammad sesungguhnya aku adalah manusia seperti kalian hanya diberi wahyu. Ini orang-orang banyak yang menghina sarua Muhammad jeung urang bedana kurang ngajar jelema nu kos kitu, betul? Sing tarik betul? Al-Imam Busiri dalam qasidah burdahnya beliau menyebutkan huwal habibul ladzi
turja syafa'atuhu likulli haurim minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Muhammadun basharun walaysa kal bashari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari ya Rabbi bil baca semuanya balligh maqasidana waghfir lana Kangjeng Nabi sahur Imam Busiri basyarun walaysa kal basyari bukan seperti kita. Beliau bagaikan batu permata yang luar biasa hargana. Urang bagaikan batu koral, batu kerikil.